Tah, nyanak sakebeul sewang ya. Bu Hajat. Tong waka diawurkeun. Tong waka, tong waka. Satu acan ku sim kuring di komandoan gitu nya, Ya, tong waka siap. diawurkeun. Engke anu diawurkeunana teh ni nu panganten heula gitu nya. Bon, Bisi tah. kagalai ku para pemulung, Tah, panganten gitu. tos diawurkeun teras ka dieu nya teteh kalihaana ya. Oke. Atau siap sadayana? Siap Siap. para pemulung sadayana? Siap. Iya. Urang wiwitan urang pitemian kumangrupikeun prosesi upacara adat sawer panganten. Pamudah-mudahan aya sasieureun sabanjareun kangge gesan pieunteugeun hirup ngarumah tanggi, wabil khusus painten kangge ka panganten baru utamina oge wabil khusus painten kangge kasayana wargi-wargi simkuring panganten nu tos bari Oh, gitu ya. gitu. Yuk, urang kawitan kesebatan bismillahirrahmanirrahim. Prosesi upacara adat sawer urang wiwitan urang pinembian. Yuk. Amit ampunun baralun ngamur beng bebe langit nu ngawasa bumi alam. Amit Sacan, sacan, kala sabar, ampunun sabar, baralun sabar. ngamur beng bebe langit nu ngawasa bumi alam nu nyiptakeun bumi langit. Neda pangraksa pangwaksa kapupuasa kawit nu agung nu dumuk di jajantung nu numpina sanu bari dibuka pating hariring halang pikeun panyelang muga musnah mamalana mugi di aping di jaring Sri Baduga Maharaja nu geugeuh di lingkung ku gunung gunung ti kaler ti kidul gunung ti kulon ti wetan talaga awang gantungan nun Gusti nu Maha Suci nu gagah alam kabeh paratna sajagat raya urip umat kujatina lepas ti cangkalak setan mugi Gusti ngawi dian. Acan. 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 Antosan 3 jam deui nya. Ya, nyalse we teh. Nyalse. Ayeuna nya nawaitu ku asmana ilahi Bismillah ngajait jangla Rahman Rahim nu dipamrih ngemah hirup rumah tangga kenging rahmat tiang widi rarabi teh gawe luhung pancen suci tiang widi teu beunang dianggap gampang teu beunang dijieun ulin bagja pisan mulia pisan nu mulus jero rabi tumutkeun papagon sepuh tawisna hidep mupusti kunci gedong kabagjaan aya di sepuh utami pundut mah anggur doana sangkan mulus laki rabi run turun jati rahayu rahayu ancing walagri Kela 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 kela. Teteh kali Aa ngadeg heula, tatih heula. Ye. Tah, tatih heula. Diawurkeun ka pengker tong dilieuk deui teras teteh sareng Aana naik ka palih dieu. Ye. Oke, nu ieu tong waka diawurkeun. Tong waka, Bu Aja tong waka. Siap, urang Tangan tangan. teh lah. Oh nya payungna ditutup heula Ditutup heula payungna. payungna. Ya, payungna ditutup heula. Siap, urang etangan ti hiji duikeun ka 2024. Lami teuing, oh, lami teuing. Tong lila teuing cenah. Hiji, siap teh, kaliwaan ada urang ka pengker. Ye. Dua. 2,5. 2,5. 3,5. Tilu, wur. Yo, ka dieu teteh kali anak ka dieu. Awur. Artosna di awur-awur. Awur, awur deui. Ya, abi teu kabagian. Artosna di awur, awur. Awur-awuran. Artosna di awur-awur, di awuran Ibu Rama panganten estu bagjana. Awur-awuran artosna di awur-awur, eta di awuran Ibu Rama panganten estu bagjana. Awur-awur awuran artosna diawurkeun di Atos seep, Ibu Hajat seep. Anu nyawer teu kabage. Oh bener. Awur-awuran laki deui. Nu nyawer teu kaagehan. Henteu. Nya. Awur-awuran laki juru kawih teu kabagean. Bu Haji teu kabagean ieu. Abi teu kabagean. Teu kabagean Bu Haji. Teu. Dah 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 cicing ini cicing cicing cicing. Iya dua aja. Duh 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 jangan kikioan ya. Saya tuh tuh 2.000. Nah, 2.000. Dan sulan deui 2.000. Pajat, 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 2.000 pajat. Bu Besan kumaha nu nyawer teu cair. 2.000, aduh Gusti. Teu cair. Anu nyawer teu kabagean. Alah, entos ah. Kan 3.000 tuh alhamdulillah. Kabagean sadayana kabagean teu? Teu. Oh. Sami abegan teu. Ya. Kabagean teh sadayana. Teu. Teu abi ge bu wios nya. Cing sabar we mohon. Yo, urang ali deui ka luhur panggung ya, ini. Iya, nyaosan panggung tamang nanti si teteh. Anu nyawer teu kabagean 10.000. Baik, baik, baik. Urang alih ke sana. Hayu. Pada ayeuna tililna teh. Tilil pada ayeuna. Kidul sareng ti wetan sadayana pokona mah hatur nuhun pidoana sadayana. Sip. Panten doa sareng harapan anu disungkeun ku Aa nya nu terbaik ti pihak keluarga. Terbaik kanggo abdi mugi kapayunna kabuka rejeki teh janten dua. Amin, amin tah gitu. Mungkin gaduh momongan rejeki teh janten tilu. Gitu. Nah, eta abdi mah. Ya cing doakeun oge cing enggal dipasihan momongannya. Momongan ongko alhamdulillah. Mugi apa namanya teh? Keturunan anu soleh solehah. Amin. Terbaik. Oke, hatur nuhun A waktosna. Mugi lancarnya oke di Karungse. Nah, ieu bisa paliapi aya oge pihak di keluarga mamahnya, mamahna AA nya. Ya gitu. Gimana rada-rada oke ya mama teh. Rada metal. Rada metal ya. Nah, sareng Ibu sabu? Ibu Rosa. Ibu Rosa penyanyi atuh nya. Iya. Oh, painten kengke nyumbang atuh. Oh, siap. Tah, Bu, alhamdulillah tadi tos lancarnya. Akad pernikahan anak, doa sareng harapan ti pihak keluarga tanapi ibu selaku mamah dari mempelai laki-laki. Tentunya ada doa dan harapan untuk sang anak. Harapan kedepannya semoga apa yang dicita-citakan oleh anak saya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi keluarga sakinah mawadah warohmah fil jannah. Amin ya rabbal. Disegerakan mendapatkan momongan dan menjadi suri toladan buat istri dan anak-anaknya. Amin, amin. Serta menjadi panutan buat adik dan keluarganya. Dan menjadi tipikal yang berwibawa untuk anak dan keluarga. Doa yang terbaik buat jawab mama, juga, Ibu, ya. Bertanggung jawab di keluarga. Doa yang terbaik dari mama, mudah-mudahan kalian sama wab jannah, Barakallahu fikum. Barakallahu fil khair. Dapatkanlah anak-anak yang soleh solehat yang menjadi dambaan kedua orang tua dan kedambaan dari papanya yang udah nggak ada ya. Ya. Doa yang terbaik untuk papa di sana. Anakku sekarang nikah dengan dambaan hatinya. Ya, tentunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, tentunya juga kita berharap ya, doakan juga almarhum. Ya. Tentunya almarhum juga pasti walaupun ya, walaupun sudah tidak bisa langsung ya mendampingi, tapi insya Allah dan yakin bahwa beliau juga ikut bahagia mungkin ya. Ya, hatur nuhun Ibu, waktosna Ibu Rosa. Siap. Aa, ya wakil kakaknya dari mempelai laki-laki ya. Sareng saya Iqbal. Ah, Kak Iqbal. Dari seorang kakak ya, doa sama harapan buat adiknya yang sekarang sudah mau menjalankan rumah tangga ya. Ya, untuk Rival dan Vera, mudah-mudahan Allah paring menjadi keluarga yang sakinah, mawadah warahmah, harmonis, romantis dan barokah. Amin. Barakallahu lakuma jama bainakuma fi khair. Mudah-mudahan Rival bisa menjadi amir dalam keluarga yang muksin aris, memimpin karena Allah gitu ya, membimbing ke surganya Allah. Nah, bisa mendapatkan keturunan yang soleh soleha, anak-anaknya alim, faqih, mandiri, berakhlakul karimah, tahfiz Quran 30 juz, bisa jadi mubalig, mubalighah, sarjana barokah. Amin ya Allah. Berguna bagi nusa bangsa, negara dan agamanya. Ya, tentunya doa terbaik semuanya Pak ya. Amin. Ya, dari pihak keluarga ya terutama. Baik, terima kasih waktunya Bapak. Nanti selanjutnya kita coba wawancara juga ya keluarga yang lain. Untuk sementara kita cut dulu ya. Nanti pindah ke sesi lain. Oke. Sudah terlihat ya, orang-orang keren ya Kang, di sini lihat Kang. Nah, di belakang saya ini nggak tahu tamu undangan atau keluarga. Nanti kita tanya, cerita. Wilujeng siang Akang. Wilujeng. Sareng saha? Anadio. Anadio, mantap. Anadio di mana Kang? Tinggi? Di Soreang. Di Soreang, tapi Anadionya. Anadio. Mantap. Sama wa buat Rival. Semoga pernikahannya sakinah mawadah warahmah lancar barokah. Amin. Ari Akang atau udah, udah. Alhamdulillah tos gaduh buntut. 7. 7, alhamdulillahnya. Cing seueur Kang nya produksinya Kang. Hatur nuhun waktosna. Amin, sami-sami. Ah, si Akang nuju main game, nuju main game. Nah, wios Kang, ku abdi mikna dipegang Kang. Sareng Akang saha? Dani, Dani. Oh, Kang Dani di mana Kang? Di Soreang. Oh, tamu Kang. Mohon Kang ieu. Kamu Rival, oh Kang Rival ya. Oh, sepupu, mohon. Kang, mungkin Akang aya mantra-mantra nu langkung mujarab gitu nya kanggo kadua mempelai, soalnya kan tadi terus diakadannya alhamdulillah lancar. Nah, mungkin aya sapatah tanah dua patah. Nah, dede. Nah, gas terus pokoknya. Gaskeun nya. Nah. Gaskeun. Kang Rival gaskeun. Gaskeun. Keras. Kayak ini MLM keluarga sakinah mawaddah warahmah barokah langgeng dunia akhirat. Amin amin. Bae abdi mah pesena. Berarti keluarga besar tentunya. Muhun. Kang, ieu mah naon namina teh belusukanana gitu nya. Kanggo si Arifah pertama ramuanana gitu di pengalaman soalnya ieu kan buntut banyak keneh ieu. Ramuanana mah eta gas we ulah kendor, ulah ulah buru-buru tapi mah. Oh, ngadoa heula. Dangu Kang Rival tong buru-buru cenah nya ngadoa heula. Aya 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 alat-alat eta mah ngalir we. Oh, kege pintar nyalira. Kita kan nuturkeun cenah Kang Rival nya, ah hatur nuhun maksudnya. Nah, jadi itulah ya, mungkin karena saking bahagianya jadi unek-uneknya dikeluarin lah. Jadi ingat ya Kang Rival, jangan kasih kendor. Nah, mungkin nanti kita cari lagi. Di sini ada Oh, ini artis TikToknya. Alhamdulillahirabbil alamin. Guys, di sini ya ada artis TikTok ya yang lagi viral di sini. TikTokers. Loh, ini anaknya juga joget nih. Cucunya nih tuh. Udah ada musik bisa joget. Nah, Mama. Mama Dede tepangkeun nya abdi di dokumentasi ditugaskeun kanggo ngaliput acara ieu ku keluarga besar. Nah, nanti Mama mungkin aya wasiatnya kalau kedua mempelai anu bade ngajalankeun rumah tanggana. Nah, selaku sepuh kumaha tah wasiatna? Sing runtut raut. Amin. Ageng rejeki. Ageng dipasihan umuman, soleh soleha. Amin. Lancar ibadahna. Amin. Rezekina berlimpah. Amin. Kaos sakitu Atau Mama manawi kan abdi mah YouTuber. Naon akun TikTokna nu viralnya? Anu teu ngituan kasep. Joget-joget. Gaduh TikTok ini TikTok. Oh, jadi salah, jadi kita lu salah apa, salah sambung ya, ternyata bukan TikTokers ini. TikTok paling. TikTok katanya. Oh, Mama hatur nuhun ya waktosna. Oh, Mama lebih tuang ya. Wilujeng. Ini sudah ada penampakan dua putri duyung, nggak tahu turun dari mana, dari kayangan mungkin. Nah, Ibu Teteh, Ibu Teteh atau Mama Dede, Mama Teteh. Mama Dede boleh. Ya, Mama Dede. Wilujeng siang. Mah ka panganten teh keterkaitan mana? Bibi. Oh, Bibi. Alhamdulillah. Adik Mama Ripaldi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdi sareng Bibina Ripaldi Marsus. Nuhun. Bade ngucapkeun kangge kedua mempelai sing samawa. Amin. Rezekina bertambah. Amin. Barokah, lancar segala rupanya. Amin. Sakitu we, hatur nuhun. Nuhun. Aya langkungan teteh. Wah, lagi serap katanya, serak-serak basah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturkeun nuhun kana syukuran walimatul nikahna Neng Vera sareng Tadi. Mudah-mudahan alhamdulillah dina ngalaksanakeun rumah tanggana sing rumah tangga anu sae munggu Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ayeuna dina rumah tangga teh sing janten rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah, kacai jadi salami kadatud saloka. Eta panginten anu didukung ti Aki. Mudah-mudahan sakali deui goromba Aki ti Ciwidey aya dina Sakitu we panginten ti abdi. Hatur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Kumaha barudak? Weh. Mer, punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini tadi juga ini barusan suaminya, ini istrinya ya. Dia nggak tahu udah buncit atau belum ya. Lo dua piring. Maksudnya sering bergaul bebas. Nah, kumaha kabarnya, Teh Pia? Baik. Alhamdulillah saya mau kang anu digas terus. Gas. Gas rel pokoknya. Teh Pia, ayeuna bade disuhunkeun doana nya kanggo negara sareng di tadi. Nah, dia kan berpengalaman kemarin nya, di pelebah manana gitu lah nya. Nah, sampai doana ieu mah. Berarti Pia teh dibina. Oh, tapi abi ini sepupu nya, ini sok doana. Heeh, dulu pegang di sini. Nah. Nah, iya bener. Heeh. Amin. Jangan lupa, well. Well, gas. Tah, ya misalnya. Betul. Cuman di sini ada tamu yang mungkin udah merasa udah mencicipi ya, atau mungkin udah mengucapkan selamat kepada kedua mempelai yang Ibu mohon maaf ganggu waktunya sebentar, Bu. Ibu tamu ke suami, ke suaminya atau ke istrinya? Ke kakaknya. Ke kakak. Bibinya. Oh, ke bibinya. Ibu dari mana, Bu? Dari Pasar Carik. Oh, pasar mana? Pasar Carik juga. Oh, Pasar Carik. Nah, gimana, Bu? Masakannya? Lumayan enak. Nggak nongkrong dulu, Bu? Tidak, banyak. Oh iya, karena sekarang kan sudah musim kawin ya. Musim kemarau. Ya. Sekarang musim kawinan ya. Iya, musim kawinan. Hatur nuhun, Ibu. Oke. Waktosna. Iya. Wilujeng, Bu. Bapak mau kamah-kamah, Pak? Oh iya, ayo. Nah, jadi itulah ya sekelumit tentang acara resepsi di sini, dan mungkin di sana juga ada pagar ayu. Kita minta perwakilan yang ucapkan selamat buat teteh yang baju hijau, jangan kaki lepas. Iya, perasaan tetehnya Ramu. Nah, di sini ada teteh. Kemana si anak? Di sini udah ada teteh penghuni meja tamu, bukan penghuni pohon ini ya. Jadi alhamdulillah di sini udah ada yang komitmen. Biasanya kalau mojok di sini kan jauh lumayan, jadi biasanya ditinggal pergi. Tapi alhamdulillah di sini agak teduh. Dan teteh, ini kita buat dokumentasi di YouTube ya, Teh. Happy wedding Teh Vera. Iya. Semoga kedepannya lebih lancar. Amin. Bisa mawar. Amin. Dapat momongan ya. Amin. Amin. Nah, Sebagai adik. Sebagai adik, AA sebagai pacar. Oh iya. Nggak jawab ya. Nah, sebagai adik Teh Peranya, Ya. Adik Teh Pera mungkin aya ungkapan perasaan atau harapan buat Teh Pera, karena kan kalau kemarin-kemarin, bukan kemarin kan kemarin ya, dari kemarin lah mungkin masih memperhatikan adiknya, tapi karena sekarang udah tadi udah diakadan, nah jadi nanti kan dalam pengawasan suaminya, jadi bukan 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 berarti tidak memperhatikan, tapi kurang nantinya ya. Nah, sebagai harapan adiknya buat Kak Teteh Vera gimana? Saya bukan saya, ungkapan saya sih semoga Teh Vera tidak lupa pada saya, terus masih bisa bareng-bareng main. Iya betul. Ya, jadi tolonglah jangan lupa. Jangan lupa ya, jangan sampai gitu ya. Jangan sampai lupa. Terus apa sih doa mah? Jadi sama orang tua juga ya, Teh? Iya. Ya, sama orang tua juga. Nah, terus harapan buat rumah tangganya gimana? Ya, apa sih, supaya cepet-cepet punya anak ya. Amin, amin. Aa ti Embebna kumaha, Aa? Harapanana semoga saya menyusul. Jauh. Semoga langgeng. Amin. Sampai mau memisahkan. Amin. Iraha rencanana mau ngeliat ka dieu, mau ngeliat ka dieu, iraha rencanana? Tapi sekolah keneh. Oh, sekolah keneh. Jadi Lur, katanya sekolah keneh, tapi sekolah juga tidak menjadi halangan ya kalau kita udah jodoh ya. Pokoknya lah buat tadi teh saha namana nih? Despita. Ris Tengah. Rispita. Des. Despita. Nah, mudah-mudahan Despita sama AA-nya mencontoh kakaknya ya. Semoga hubungannya sampai berakhir di pelaminan. Amin. Amin. Hatur nuhun waktosna. Ya. Nah, Sama-sama. Nah, jadi begitulah Lur, dari seorang adiknya, pokoknya amanat buat seorang kakaknya, kalau sudah berkeluarga, tolong jangan sampai melupakan adik sama orang tuanya. Jadi maksudnya bukan melupakan, jangan karena udah punya suami, nah jadi keluarga dilupakan. Nah, mungkin itu aja dari saya dan dari tim Asep Gacor. Cukupan sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.